Hujan anu karandapan tisaprak poe Jumaah kapeutingnakeun ngabalukarkeun lamping anu jangkungna 15 meter di Kabupaten Cianjur Urug. Balukarna tanah anu ngajugjug, balukarna jalan anu ngajugjug ka Cianjur Ciwidey ngaliwatan Cianjur Kidul jadi ka tegelantaran kasaeur tanah pangurugan. Lamping anu jangkungna teu kurang ti 15 meter urug balukar hujan anu ngecrek saprak poe Jumaah kapeutingnakeun. Eta musibah teh karandapan di tanjakan hantap Kampung Citengkor, Desa Sukabakti, Kecamatan Naringgul, Kabupaten Cianjur. Ruruntuk urug mangrupa batuan sapanjang leuwih ti 3 meter nyaeur jalan nasional anu ngajugjug ka Ciwidey, Kabupaten Bandung, ti arah Kecamatan Cidau Naringgul, Cianjur Kidul. Teh korban jiwa dina eta kajadian teh, tapi warga nu sejang ngalalar kapaksa kudu ngandagota nu pangurugan dibersihan ku petugas diwewegan ku warga. Daerah ini adalah daerah merupakan rawan longsor. Jelas kita sudah mengimbau kepada masyarakat ya, dan meminta kepada masyarakat, pertama, apabila ada kejadian terjadi rawan tempat rawan longsor ini, segera melaporkan kepada pihak petugas. Satu ya. Yang kedua, karena ini merupakan daerah longsor, jadi jangan sekali-kali mendekat ya di sekitar longsor. Sejeroning itu pihak polisi ngageuing ka warga nu ngalalar ka eta jalan sangkan leuwih iatna utamana nalika hujan karandapan di eta lalawak pangna kitu sapanjang eta jalur ka itung rawan urug. Heri Setiawan, Bandung TV.